Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama aqidah wa ja'alal insana khalifah wa ja'alal qur'ana imama wa ja'alal hurriyata hadal ban li kulli su'ubi wal ummah fa'a'ta lana Indonesia daulatan mustaqila wa bi Pancasila asasa wa bi undang-undang dasar 45 falsafah wa bi Sabang ila Merauke wilayah walau Papua Nugini dan Timor Leste telah berpisah namun NKRI tetap gagah. Alhamdulillah. Wabi koryati kukun koryatan toibah. Amin. Amin. Ya Rabbal. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'ahu bi isanin ila yaumil qiyamah wa ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul haji haji sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa khairul umuri awsatuha fasarul umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dolalah. Qala Allahu ta'ala fi ayatihil karimah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala taqhar al ayat lil ma'na wallahu a'lamu bi muradi wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatim ka hataini fil jannah al hadis sadaqallahu al aliyul azim wa balagha rasuluhu habibunal karim wa nahnu ala dhalika minasyakirin wa syahidin walhamdulillahi rabbil. Ayat itu untuk hadir kadi ayat itu. Urang doakan mudah-mudahan hatena diberi hidayah ku Allah. Urang mah termasuk umat-umat Rasul anu disalametkan ku Allah. Cek abdi sarang abuya ulah-ulah dikirna, ulah-ulah ngajina, sasalaman anak diluturkan sakabeh dosa anak subhanallah. Bahkan ayat hadis sahih anu diriwayatkan ku Ibnu Majah jeung Imam Tirmidzi. Memeh eta aya qaul ulama al ijtima'u li dzikrillah mang santri sok dangukeun ke cicing ceng ngaji heula ieu mane sok aing ngasirian heula tekeun heula aing dia al ijtima'u li dzikrillah wal istima'u kitaballah wad du'au huwa amalun shalih papi saya kan al hadis ida marra biqaumin yadkurunallaha halimu hajatakum. Eta ibu dina eta haji teh innalillahi sayahina fil ardi wa idza marru biqaumin yadkurunallaha halimu hajatakum innalillahi sayahina fil ardi sesungguhnya Allah memiliki malaikat sayaroh anu tukang ngider. Cok Allah bil ada apa ya Allah geura turun ke kampung kukun aya naon aya nukul ijtima keur kumpulan kenaan lidikrilah dikir la ilaha illallah mah bedikin ngaji yasin ecek anu hulap ngaji yasin aduh ya abu yasin dibedak aing mah bobo hongkok yasin wal qur'an lakin beda kerege tidinya tak urang iman urang lemah jeung teuna lamun urang neruskeun abu ya tilu kali geus ngaletak iraha anggusna ieu yasin tah
pikeun nganyahokeun kuat jeung henteuna iman urang lain batur urang sorangan. Ayat teh tadi anu jengkel hatena. Ayo jujur, jangan ada dusta di antara kita. Urang tadi di imaman ku Abuya ngaji Yasin anu jengkel teh hatena. Lamun urang ikhlas anu boga panyakit bakal dicageurkeun ku Allah, amin. Anu usahana bangkrut bakal dimajukeun di ku Allah. Pemuda anu can kawin sing deket jodohna. Aya pemuda anu can kawin aya. Urang teh al ijtima'u li dzikrillah, dzikir ka Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aya nu dzikir bari ngomean HP bae. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aya nu kebe, la ilaha illallah, la ilaha. Macam-macam eta dzikir, apakah menang pahala? Menang. Daripada urang begitu dzikir urang kabur ka jalan raya. Kita berkumpul karena dzikir kepada Allah, bukan hanya itu, wal istimau ngadengekeun kalam Allah, Al-Qur'an yang dibacakan. Pertama qori cilik, begitu orhen suaranya, subhanallah. Ibu kabita teu ngadenge suara Al-Qur'an model kitu? Maneh kabita teu? Hayang. Sok ngaji. Bohong. Palingnya ngaji Ayu Ting Ting, maneh mah isuk-isuk sambalado sambalado. Hayang-hayangan. Balajar. Bukan hanya Al-Quran yang kita dengarkan. Ingat, Al-Quran jangankan dibaca, didengarkan kita dapat pahala. Lamun dikir mabu, ayat keterangan ulama ki wa'alam annahu la yusabu dakirun ala dikrih illa ida arrofa ma'nahu walau kana ijmalan bihilapil Quran payusabu qori qori uhu mutlakon wajah mutlakna al muta'abad bih. Dikir mah mual diganjar, lamun urang teu nyaho kana maknana. Sanajan maknana walau kana ijmalan sajumlahna. Contoh ibu dikir kieu. La ilaha illallah. Ngarti teh maknana? Tiada tuhan selain. Tah eta kudu ngarti. Begitu lisan la ilaha illallah, teu aya pangeran kecuali Allah. Insyaallah eta iman urang makin mantep. Sebab zaman ayeuna loba aliran sesat anyar keneh ditewak ku Mabes Polri. Kepuk tangan buat kepolisian negara Indonesia, kepuk tangan. Dimas Kangjeng taat pribadi, nyata-nyata sesat. Bahkan kamari abdi menang telepon di babaturan Jawa Timur. Eta taat pribadi janji endek ngagantian uangna 2, triliun. Loba ieu duit nama. Urusan duit mah teu dipermasalahkeun ieu aliranana. Sampai geus menyatakan kun payakun seolah-olah Allah. Tah lamun aya aliran asup ka Cikande ka kampung Kukun, pemuda anu ngabela, garda terdepan pemuda dan santri. Siap ngabela Islam, siap. Santri di depan, pemuda di depan, kiai di belakang supaya anu pangheulana paeh pemuda jeung santri. Mati syahid ngabela agama. Kiai mah tetap panjang umurna. Coba ibu lamun kiai paeh, sanu nyalatkeun ibu. Iman kana aina keingis ngeutikan diampihan ku Allah mautul alim mautul alam mautna kiai mautna alam dun mual eureun ieu lembur dicaangan ku rahmat Allah satungtung aya santrian satungtung aya kiaian mual eureun ibu alhamdulillah urang boga kiai ngeun kunaon eta nasib kiai santri di lembur karuru bae di parabana ku karena Allah. Ku karena Allah contoh be anu logika urang mah ya boga milik hajat gede walimatul arus walimatul hitan manggil anu ti jauh bener teh di amplopan jutaan-jutaan kayak itu orang di tengah doa 100.000 doang diberena. Astagfirullah, giliran orang boga milik gede dibikin kanu jauh, dibikin kaki teh botol, amin amin atuh, dibikin kaki jablay, amin. Kiai anu deket abah masih nang adu abenya bah diberes 100.000. Sedangkan orang bisa wudhu, bisa sholat, bisa make tiung, bisa parukunan sunat di sahabu. Ti guru orang anu deket, abdi mangen sesaat doang. Ngen sesaat doang, ngen salewat doang, ngen mere penyemanget. Mangkana ibu dengan momen tahun baru Islam, hargai, hormati, agungkeun guru setempat. Insya Allah, eta anu bakal barokah, anu bakal manfaat, hirup orang maslahat di dunia jeung di akhirat. Insya Insya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, aya naon neng? Ieu neng boga milik, anak diangkat jadi pegawai negeri. Alhamdulillah barokah doa abah, amplopna bere dibuka ku si abah 2,5 juta ngadadak lintuh tak kiai. Ulah ieu mah 7 bulan manggil kiai, ngawinkeun manggil kiai sagedena saksi paling 50.000.
sah jeung henteu nakawin ku mah saksi ku mah lamun saksina sentimen sah bah ento haing hayang nyohola amplopna sabaraha sia 50.000 bong teu sah sia teu sah urang mah ngagampangkeun bener teu iraha deui urang teh balas jasa ka guru urang sedengkeun eta guru urang satempat setan ge moal bisa ngarupakeun urang sakarat maut teh urang kabeh bakal sakaratil maut supaya gampang nikmat sakarat baca doa anak Allah mahawin alaina fi sakaratil aya deui ibu doana supaya gampang sakaratil maut ngadawamkeun shalawat nariyah ijma' shalawat nariyah insyaallah orang di sakarat maut teh gampang kabeh atuh shalawat nariyah kabeh jami'ah shalawat nariyah budak lamun sakaratna gampang kabeh berarti tereparah beratinya artinya menang kenikmatan tiap urang bakal sakarat ya bakal sakarat urangnya lalaki kabeh aing teh make sembak kareu ka belade mah mah kunaon anu bungsu geus datang mah orang eta si emak inget di mana biayana sawah geus ngambang bener teu mayaran hutang salaki jasa laki urang mah gaya nyokot mobil nyokot motor horeng menang ngagade hayang gagahna doang giliran mun nagih hutang pamajikan digadekeun contoh ya aya nagih hutang ka urang bugun urang aya di Mas Arminah tu aya bang nagih ka mana salaki maneh eueuh ka Jakarta bugun keur molor pamajikan tita ngabohong pamajikan namuriang nita anakna ceng bejakeun kitunya lamun bejakeun abah eueuh kitunya ka mana ka Jakarta heueuh padahal abah sare heueuh datang ka mana abah ceng ecek abah ge kieu cenah ge sabenerna abah keur sare tapi dibejakeun kita ka Jakarta di mana abah ayeuna tuh aya di dapur di tiang ku tukang kredit ibu Aminah teh ibu kata rajang muriang ngadada nyeri jangar ternyata ajeuna arek maot di dinya subhanallah itulah pasangan setia seia sekata mautna di mana di abwa Nabi Muhammad di bawah ku Ummu Aiman uih bari jeung ceurik Ummu Aiman ilahi antal muna ya muna alhamdu ya Allah ala hadihil ummah Ummu Aiman sapa panjang jalan bari ceurik ibu Nabi Muhammad umur 6 tahun toh ditinggalkan ku ibu nak jeung ku ramana sahadinu ngasuh ibu Abdul Muthalib eta Abdul Muthalib yang geus kolot umur 78 tahun Gusti bapa nangges teu aya mana maot terus kene teu ayat alam yajid kayatiman fa'awa bukankah engkau waktu itu dalam keadaan yatim fa'awa maka selanjutnya akan ada yang mengurus engkau dan melindungi engkau Allah ngutus saha Abdul Muthalib Muthalib maut umur 80 tahun selang 2 tahun sanggeusna mana maut ibuna Aminah 8 tahun Kangjeng Nabi pada waktu itu usiana Abdul Muthalib maut diurus ku saha ku mamangna gitu Bu ieu kunaon ieu bubar ih aing mah cerita kalah balubar teu lajing supaya orang aya momenna nya sunah Nabi diurus ku mamana Abu Thalib sampai diangkat jadi nabi ternyata ibu perjuangan nabi teh penuh keluh kesah dengan penuh keluh kesah kita syukuran ke Allah hingga nyampe Cikande Islam besar wajib bikin umatna nyukuran nikmat ketika datang satu Muharram menyambut baik dengan dikir baca yasin menyantuni yatim dan itu adalah perbuatan Rasulullah yang Allah abadikan di dalam Al-Quran insya iya lo bakeneh teh botolna jadi
Simpul kata peringatan dina ieu wengi sanes abdi henteu kangen, henteu rindu, ibu penasaran undang di abdi. Hiji, urang doakeun guru urang sing palanjang umur, amin. Nu kadua, bapak ululah urang sing amanah. Anu katilu, pamaksiatan sing dikurangan di ieu kampung. Anu kaopatna, mudah-mudahan para santri sing istiqomah dina ngajina, sehingga lamun istiqomah dina ngajina boga generasi penerus para ulama jeung para kiai. Al ulama warasatul anbiya, para alimil ulama adalah pewarisnya para nabi. Memeh urang undur, urang maca pujian heula, pesan ti guru abdi. Astagfirullah barang rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, barang semua astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, rabbi jidni ilma وانتوب علينا توبة نسوحة barang semua Bapak dan Ibu janganlah lupa untuk menyantuni yatim dan janda, jangan biarkan mereka tersiksa hidup merana penuh dengan duka, berkat mereka kita masuk surga, dunia akhirat kita bahagia. Bapak dan Ibu, mari bertakwa kepada Allah yang Maha Esa. Hidup di dunia hanya sementara, pasti semua akan binasa. Bapak dan Ibu, sebelum ajal menjemput kita. Naik sado ka parung panjang jalanna eundeuk-eundeukan, abdi pidato mal panjang-panjang, ieu beuteung geus dikerebekan. Heun memeh bubar, ieu aya sesa teh botol, pasikeun ka murang kali, sekolah sing dihasilkeun sakolana, anu mesti dihasilkeun ilmu mangkat insyaallah. Didoakeun ku abdi anak-anak ibu saleh tur salehah, urang ngadoa heula nya punya. Mudah-mudahan abdi minggu payun, ulah ayah halangan, abdi ayah panggilan ke Malaysia, Bu. Acarana wali matulitan, ada yang mendatang sebuah yang tipik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin. Wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala kulli sahabat rasul ajma'in. Amin ya mujibal mutarin, ya mujibal sa'ilin, ya rajaqwa manistar jaqwa, ya jami ya mantasatata, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli hali wa ni'matin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi'in, ya'ma yukabbi mazidah. Ya rabbana laka alhamdu kama yang bagi li jalan lijikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatu wa najina biha min jamil ahwal wa lafat wa taqdilina biha jamil hajat wa tutahiruna biha min jamil syai'at wa tarquna bindaka ala darajat wa tubaliguna biha surgat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma angkulna wal muslimin, khususan warga masyarakat kampung Kukun, desa Parigi, kecamatan Cingkade,
minas saqoi ila sa'adah wa minan nari ila jannah wa minad dzunubi ila al-maghfirah wa minal adabi ila rahmah wa minal isaati ila al-ihsan wa minal khaufi ila al-aman wa minal faqri ila al-ghina wa minal usri ila al-yusri wa minas syari ila al-khair wa minal fatrati ila al-ijtihad wa minal bid'ati ila sunnah. Allahumma ajil Islam, Allahumma ajil Islam al-munila jannatik al-mashubi. Ya Allah, ya Rabb, ya Gausah, ya Arwah, ya Muqaddasah, ya Rijal al-Ghaib, ya Nuqaba, ya Nujaba, ya Abdala, ya Gausil Alam, wa ya Akram al-Akramin, ya Arham al-Rahimin. Ungsul lana fa inna qahirun nasirin, wabtah lana fa inna qahirul fatihin, waghfir lana dunubana wa dunuba abaina wa ummahatina wa dunuba jami ahli kuburina bihurmati syahril muharram wa bihurmati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dunubana wa kafir anna sayyiatina wa tawaffana mal abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana wa dunyana wa a'malana ila a'mali salihin waj'alna min ibadikal muttaqin wa ahli ta'atikal muhibbin waf'al lana bi qadhi hajatina ya Allah, khususan hawaiji para panitia, para donatur, para iman min hawaiji dini wa dunya wal akhirah wa yasir umurana wa la tu'asir alayna wa yasir umurana wa la tu'asir alayna wa yasir umurana wa la tu'asir alayna. Rabbana la tujil qulubana ba'da idha hadaitana wa hablana min ladunka rahmatan innaka antal wahab. Rabbana dolamna anfusana wa ilam tagfilana wa tarhamna lana kunana minal khasirin. Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tukhdi wal kiamah innaka la tukhribul mi'ad. Rabbi ja'alni muqima sholati wa min duriyati. Rabbana wa taqabal du'a, Rabbana wa taqabal du'a, amin. Rabbana wa taqabal du'a. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Apabila ada jarum patah, jangan disimpan di dalam peti. Apabila ada kata-kata salah, jangan dilaporkan ke Bapak Jokowi. Buah tomat, Bapak Tei, tamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.